Selamat menonton, jangan lupa subscribe dulu. Kemana? Cianjur. Pom bensin tuh asup Cianjur tuh. Pom bensin mana? Tuh. Ayo orang cicing di mana? Cianjur. Ayo pengen pom bensin Panglayungan asupna ke mana? Cianjur keneh. Terus anu dipertanyakeun naon? Ada ke Cianjur. Paribasa jelema ka mana ke Cianjur sana. Oh. Ayo orang cicing di mana? Oh nya, lieur nya jelema teh. Bingung. Gara itu kayak salap ke Cianjur, Cianjur sih. Kalau orang di Cianjur ya. Berarti lain ya kan Cianjur. Dan erek gebrotnya. Jadi orang teh hayang cicing di mana aja? Nah, ke luar negerinya. Daerah mana? Luar negeri na? Itu Singapura. Singapura. Ada. Nah, Hah? Nah. Lain sudah ciduh kos nu puasa ya. Sekedeng deui kan awal puasa masuk. Oh aya geus hawa-hawa godin. Iya. Hawa-hawa godin. Hari ieu kunaon make disebut Cisadea, wahangan Cisadea? Karena seluruh masyarakat di sini dulu mau minum, mau mandi, mau nyuci di sini. Hah, ah kawahangan. Nah, make sungai ieu make disebut Cisadea. Kan alasannya tadi, jadi Sadea itu agak mirip asalnya menyebutnya Sadaya. Oh, Sadaya. Sadaya. Silsilahna teh. Sadaya teu upaya mana? Oh, Sadaya upaya. Aduh. Iya teh. Disebutna wahangan Cisadea ya. Jamatanna jamatan naon? Wahangan Cisadaya. Hah? Asalnya gitu. Cisadaya nyebutnya teh. Da faktana orang mana yang sedang barang masyarakat sedang barang tanah sumur tuh lama. Orang puncak komo anu daratan tinggi, lamun kemarau panjang teh ari pakai teh kada diikat Cisadaya. Berarti amang mantan tukang noong orangnya make apal ya? Oh, noong. Noong ibu-ibu. Apa di sini Pandang? Bebas sih dia tuh, bebas Oh. porno. Di tampian cadas poli itu. Tara aya nu ngadatnya, ah, itu saha itu tinggal itu. Itu saha itu, sok upayana lah. Mana? Itu saha itu. Itu saha. Saha itu bieu. Bari urut naon? Mana? Eta besi. Oh, iya mah tahanan ieu nggak aja. Tahanan sipil. Supaya tidak langsung Tahanan polisi. Tahanan luar. Tahanan torek. Hah? Tahanan torek. Tahanan torek. Nah, make bisa gitu. Iya, torek kan jembatan. Oh, lain tengah denge, ceuli. Lain torek ke jembatan. Terus amang teh enak rek ka mana? Eta nuju naon kikituan? Nuju enek-enekan da jambatan teh kunaon enek-enekannya? Make naon ieu teh? Aya peran. Aya peran itu namanya. Kunaon Cisadea make kiruh, Mang? Sebab banyak lumpur. Banyak lumpur. Lumpur naon? Lumpur lapindo. Sakai elinge yo. Sakai inget. Nyambung teh, nyambung. Hah? Nyambung teh nyambung. Anya henteu atuh. Ah, Ya kunaon air Cisadea jadi keruh. Oh, karena alasannya banyak yang berak. Banyak yang? Yang berak. Yang berak. Beraknya warna? Warna kayak gitu. Orang lagi main. Wah, motornya bagus. Ih, keren. Jangan lupa subscribe dulu.